Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hikam juz 2 88. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasallam. Qala al-muallif rahimahullah. Ilahi aghnini bitadbirika an tadbiri wa bi ikhtiyarika li an ikhtiyari. Wa auqifni ala maraqiziz dirari. Ilahi duh pangeran abdi, agnini mugia ngabeungharkeun Gusti ka abdi, bitadbirika kalawan pengurusan Gusti, antadbiri jauh tina pengurusan abdi, wa bi ikhtiyarika jeung muga ngabeungharkeun Gusti ka abdi ku pilihan Gusti li maslahat kanggo abdi, an ikhtiyari jauh tina pilihan abdi, wa uqifni dan semoga memberhentikan Gusti atau memarkirkan mobil ni ka abdi ala maraqiziz dirari karena pirang-pirang markas keterdesakan atau keadaan darurat. Terjemahna, wahai Tuhanku, kayakanlah aku dengan kepengurusanmu terhadapku jauh daripada pengurusanku, dan kayakanlah aku dengan pilihanmu jauh daripada pilihanku. Dan hentikanlah aku dalam keadaan aku senantiasa merasa butuh kepadamu. Ieu teh salarasna bapak-bapak masih kene termasuk naon doa-doa atau munajat daripada Sahih Ibnu Athaillah radhiyallahu anhu. Sabenerna munajat teh termasuk aurat. Termasuk naon? Aurat karena ini merupakan sir atau rahasia. Dina makalah juz awalnya subhana man satara al-khususiyata, Maha suci zat Allah yang menutupi kelebihan para wali, di antara teh kepahaman anu sangat mendalam dan luasnya ilham daripada Allah kepada mereka. Dan ini termasuk sesuatu anu ulah dinaonkeun, ulah diembarkeun. Tapi dina sarana dijelaskeun bahwa sebagian wali aya nu ku Allah diizinan untuk menyebutkan alasanna satu, dakwah. Jadi pengalaman model pas kieu, pengalaman rohani, pengalaman iman atau nu disebutkeun rasa nu tepi kana hate, artinya ketika ku urang arek dikaluarkeun sing hati-hati niatna murni naon? Dakwah. Ketika seorang pimpinan, contohlah kawawan ngimpi jeung nabi gitu, aya sebuah nasihat untuk keluarga misalkan. Ya kan kadang ketika arek nyebutkeun anak dilematis. Disebutkeun ku aing secara tidak langsung informasi bahwa aing teh jalma nu mulia sabab mimpi tepang sareng saha nabi. Tapi ketika tidak disampaikan memang aya pesan. Terus itu Pak, nya dilematisna. Tapi sahebat-hebatna dikaluarkeun ku para wali pun eta teh paling hebat 10%. Artinya 90% itu teu dikaluarkeun teu diwidian ku Allah Subhanahu wa taala, apa yang terbersit, apa yang terbetik di dalam hatinya yang menjadi sikap kepada Allah. Dan ini seperti bunga-bunga. Bunga-bunga yang indah, yang sejuk, enak, wangi dipandang oleh penanamnya. Seperti itulah kurang lebih Allah cinta ke hati-hati para wali Allah. Dan ini munajatnya sangat
bermuatan nasihat. Jadi tenanaon ngadoa beunghar Pak. La ilaha illallah eueuh anu ngabeungharkeun iwal Allah, eueuh larangan. Da aya beunghar nu teu dicawad. Beunghar naon? Beunghar harta nu sibuk dipake agama. Salah satu manusia yang menjadi favorit bagi simkuring nyaeta jelema anu unggal isuk sodakoh miliaran tapi mau bilang kijang butut gitu kan. Tadi kawan sudah mencapai kijang butut nama gitu. Gitu Lin. Kijang naon ngaran teh? Kijang beureum teh eta. Gitu. Tinggal sodakona kuna isuk-isuk samiliar kan gitu. Amin. Nah bapak-bapak ge sarua lah kira-kira nih. Bajuna misalkan baju 10.000 tapi infakna 100 juta kan keren Pak. Jadi bapak-bapak ngadoa mah sing bebas. Ngan makomna ulah ngadoa bae. Si ingat wali oge ku Allah teu ditetepkeun dina hiji makom. Jadi ketika bapak-bapak ngadengi sebuah doktrin nalika kuring netelakeun tasawuf ulah dianggap itu adalah sebuah posisi nu urang kudu mesti kitu. Sing ngarti. Saud Imam Ghazali Pak dina Ihya lamun keur nyaritakeun juhud asa haram eta ngandengan duit. Asa haram lamun keur netelakeun juhud. Asa haram ngandengan duit teh. Boga duit leuwih tibatan kut qadril kut. Qadril kut teh boga duit leuwih ti 10.000 gitu. Mah hiji salitereun bea sapoe. Asa doraka, tapi lamun dina bab masalah infak asa doraka teu beunghar. Kunaon nyaritakeun kuat kos kitu hebat atuh ngaranna pinter sia mah eta mah hacap. Lamun belat mah moal menarik, nih nyaritakeun nu hebat oge lin. Hah? Pinter mah kitu. Anu sederhana oge bisa jadi hebat. Jadi diantaranya Imam Ghazali teh kos kitu. Kuring maca dina ieu sampai ketika ayeuna keur mengkritisi kitu. Ilmu-ilmu naon mujadalah seolah-olah mujadalah teh naon haram. Tapi ketika Imam Ghazali mengangkat pentingna mujadalah di mana aya 2000 jelema nu geus khawarij keluar tina Islam tobat ku sabab mujadalahna Sayyidina Ali, maka seolah-olah penting. Jadi bingung mana nu bener, sabenerna lain bingung teh versi nu bodoh. Kieu Pak, di antara lapad nu paling unik dina kalam Arab teh seperti lapad babun, unikna teh pa fiil jeung lam fiil ujung kanan ujung kiri sarua ba tengah-tengahna aya alif gitu. Eta kan eueuh salian ti lapad babun. Kemudian unik deui lapad alimah. Lapad alimah Pak, ieu aya nu teu boga maf'ul bih. Alimah Jaidun, Ki Jaid itu berilmu sudah. Aya deui alimah teh boga maf'ul hiji. Ya. Alim tu Jaidan, alim tu wau kuring nyaho kuring Jaidan ka Ki Jaid. Boga maf'ul hiji. Alimah oge kadang-kadang boga maf'ul dua, alim tu Jaidan qaiman. Saya meyakini Jaid itu berdiri. Dua maf'ulna. Jeung bisa ila salah satin ro'a wa alima adau ida soro aro wa a'lama. Alima nepiakeun boga tilu maf'ul. A'lam tu Jaidan qaiman. A'lam tu merenya ho kuring Jaidan kaki Jaid, Amron kaki Umar qaiman kana nu ngadeg. Tilu maf'ulna eta. Jaidan qaiman Amron. Ngeun hanjakal si alima lain jelema lamun jelema pasti opat dan nyandungna kudu ka opat. Kitu nyampainya lamun di bab dengan nyandung geus baca macan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut bisi poho we gitu lin. Ujung-ujung hees can maca doa ke di mimpi ieu deui. Jadi lapat alima bapak-bapak eta teh piliereun gitu. Kumaha sih sia boga maf'ul teu? Henteu cenah. Barang dihenteukeun boga maf'ul barang hiji, barang ditutulkeun hiji, dua cenah, dua tilu eueuh. Lieur sia mah lain lieur itulah kekayaan. Nah, nunjukkeun bahwa ketika orang boga panganyaho, boga ilmu, maka langkah-langkah orang bakal
fleksibel. Nunjukkan kedewasaan ilmu seseorang bakal bijaksana. Gitu. Sim kuring ngobrol sareng Kiai Zen nya. Nyarioskeun guruna nyaeta Kiai Asrori. Aya kalana eta Kiai Rori lamun arek wiridan penting kadong bebersih kuat pohara mandi oge make cai kembang. Tempat sholat disemprotan dibersihan ku minyak sengit. Tapi aya kalana punten teu ngalaudu acan wiridan ujug-ujug. Ini bener mana? Saduana ge bener. Keur pertama musahadah kana jamilna Allah, jamalna Allah. Allah teh maha suci, maha hebat, manyaing barau, madep. Nomor kedua, musahadah kana naon? Kana hinana diri. Aing mah sahebat-hebat, sing suci oge ka mana-mana pasti mamawatahi jeung geuting. Allah mah geus nyahoeun aing disempak, dicalana oge, di jero namanya nyahoeun. Jadi terserah dua-duana bagus. Gitunya. Jadi sing hade bapak-bapak. Tapi memang aya jelema-jelema nu jorek ini beunghar gitu. Di antarana lamun beunghar popeh dan coplok, buukna rancung knalpot mobilna racing. Ketika make gamis berarti mulai saet duitna. Lamun make kopiah mulai aya nu nagih, lamun make udang mesti diberi ku polisi. Eta aya nu kitu surahna. Jadi jore beunghar kitu nya. Ngan aya urang mah geus pasti pugu bagus balangsa, da buktina ayeuna balangsa. Gitu alhamdulillah. Jadi bapak-bapak anak bapak we nu paling mulia, nu paling mujahadah, nu paling nyoromat kana dunia itu. Tinggal we ku bapak-bapak nu paling mulia teh anak bapak bakal kawawan gitu. Naon sababna? Teu kanyawan we mah. Pernah can ningali kawan bisnis. Nyawa-nyawa ke pas maut buka anak loba we. Kunaon bae we kawan bae. Ya, iya mah mudah-mudahan jadi astos. Alamatul mahabbah Pak. Jadi lamun keluarga sililedek ulah salah paham eta teh tanda cinta. Kapik ngaledek ka kuring eta teh jiga Bani Israel ngomong ke Nabi. Artinya saking terkenal Nabi nepikakeun Bani Israel gitu. Jadi saking kapik perhatian ka kuring jadi hayang ngomongkeun kuring wae. Keren teh kuring. Tapi lain kuring lain Nabi maka kapik lain Bani Israel. Kan jelema nu ngaledek Nabi eta zaman kiwari konyol. Orang yang sudah 1400 tahun meninggal masih diledek ku manehna. Berarti ieu jelema terkenal. Tangkorakna mah can kudu terkenal lebih yang 1400 tahun. Ku terkenal sampai orang yang 1400 tahun kemudian masih mau komentar. Jadi kuringnya termasuk jelema nu terkenal ya. Keren nya, alhamdulillah geus pokona mah. Kayakan aku dengan kepengurusanmu daripada kepengurusan saya. Jadi panggenah-genahna lamun tos diurus ku Allah. Gitu. Iya mah curhat Pak, setik gitu ya. Curhat. Kuring teh 2013-2014 mau di tempat dulu yang niatna Mas jujur we investasi lah ngebon-ngebonan jagong gitu banyak. Nyawa tuh hari tadi kuring teh terkonsentrasi hayang mengakuisisi pabrik karbon. Waduh. Yang duit hari tadi 28 miliar beli pabrik cerita na kadong. Rencana kuring gitu. Dan ternyata punya salah lah gitunya. Dan kuring buat kolot pun ngadoakeun supaya istiqomah dina agama. Jadi niatna mah arek usaha kalkah jadi nyai ayeuna gitu. Sanajan niat kuring usaha teh keur pasantren anger cek Allah pasantren bisa ku aing dijalankeun. Tanpa sia kudu usaha emang aing butuh kana usaha sia. Gitu. Sim kuring teh harita nganggarkeun jeung pembangunan pasantren minimal sabulan 25 juta. Kamari teh ngalaman nepikeun pembangunan 120 juta per bulan kadang. Gitu. Tanpa usaha. Jadi sim kuring teh termasuk rada keren gitu. Ngan lain sebab kuring gitulah nya ku sabab bapak diurus ku bapak. Gitu. Diurus ku Allah ku sabab doa kok. Kolot. Ngeunahan mana atuh ngeunahan kuring mah kada gering ayeuna. Kunaon sababna? Ku sabab bati ngadang duren. Kiai mau ngunang amat ngadang duren. Bongan sia teh jadi kiai.
Kita saja ngaji itu bener-bener baheula ya, gitu kan. Itu pan urang pan kiai ge ngaji teh bener-bener kudu jadi kiai. Atuh salah bin berarti saya kunaon teh bin Bulkoini gitu kan. Jadi gering lagi gara-gara loba teh ini nikmat. Coba geunahna suha pamajikan 2, alhamdulillah. Nah hiji balalageun kado. Kuring kadang-kadang isuk bingung ngagawean naon deui ya ini. Geus lupa gawean, duit geus ek beak datang deui. Duit geus ek beak ya, geus ek beak. Tiba-tiba datang tukang tower, ek masang tower bara duit teu 100 jutaan. Bonus deui ternyata hebatnya ya. Bapak-bapak ngadengin pan lain kiai bapak balik gitu kan. Ngadengin we pokona ngadoakeun gitu nya. Jadi ngeunaan bapak-bapak eta teh gara-gara diurus ku Allah. Lain kuring soleh. Gitu, gara-gara bapak nu soleh nya akhirnya mah kuring soleh lah gitu nya. Lamun kuring teu soleh berarti nunjukkeun bapak doana teu diijabah. Jadi bapak-bapak aya jelema nu di pasantrenna bener kadang-kadang ku sabab kolotna teu ngadoakeun akhirna gitu. Aya jelema di pasantrenna bener tepati bener tapi doa kolot. Mantap cek kuring ka orang tua wali ya gagal lama santren budak santri teh lain gara-gara guruna. Da geus puguh guruna mah jadi kiai diterima ku Allah boga murid. Lain gara-gara santrina geus puguh belajar salat tang korak sia bapana. Tara salat, tara wiridan, ngelamun sia mah. Menyarek salat make baju tina kulit bagong kan gitu. Nyetak budak kiai aya pagawean teu boga hubungan jeung Allah kumaha. Ya, mantak lamun aya kolot anakna gagal mah santri ulah nyalakeun saha? Guruna dan geus puguh kiai. Ulah nyalakeun budakna dan geus puguh masan. Salahkeun diri. Kunaon maneh teu pantes boga anak kiai. Gitu. Jadi bapak-bapak inilah tadbir ti Allah, pengurusan ti Allah. Mun geus diurus Allah geunah. Beungaharkeun abdi ku ngurus pengurusan Gusti, ulah ku ngurus abdi capek ngurus diri sorangan mah. Masyaallah tabarakallah. Capek ngurus diri sorangan. Kudu naon di ayeuna ieu? Aya masalah kieu, aya target anu kudu zikir geus pokona mah cicing loba teu ngomong. Nu direncanakeun mah tara bener. Kuring eta minta duit kan saminggu coba, 100 juta coba macul menang mah. Gitu, cek setan teh ulah ngadoa beungar kumaha aing we hati-hati aing. Goblok sia mah. Manusia cenah beungar budu amat Allah mah kawasa ieu aing beungar taat, aing teu beungar teu taat kawasa. Kumaha aing we? Engke jadi nama kumaha Allah beungar naon ke pono beungar pamajikan loba beungar. Beungar anak, beungar santri. Musim dedar we ngadoa mah. Dan kayakan aku dengan pilihanmu, jangan dengan pilihan saya. Allahu Akbar. Ieu bapak-bapak yang dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, ayeuna kieu bapak-bapak. Bapak-bapak ayeuna bagus teh hirup. Lamun teu bagus kudu dipaehan, Pak. Pilihan saya hirup urang. Loba jelema nu ngeluhnya gara-gara boga masalah misalkan, teu boga duit lah atau pamajikan pikeheuleuan rupek hirup anak ek sakola teu boga jeung modalna misalkan kudu daftar anu daftar anu. Ieu sabenerna jelema nu rupek ujian nu tiba kana dirina jelema egois. Maina teh nyeuleuh eta tangkal awi, tatangkalan eta keur ngadalaharkeun ngagarayem nikmat Allah. Angin keur ngagarayem nikmat Allah. Bulan keur ngagayem nikmat Allah, matahari keur ngagayem nikmat Allah. Artinya Allah itu apapun kondisi kita tetap layak dipuji ku orang. Karena Allah itu maha spektakuler, ciptaanana tidak pernah bisa dijangkau orang. Sampai kapanpun, apapun kondisinya, bahkan ketika orang pahit, eta teh sebuah prestasi ke diri orang. Bapak-bapak, bayangkan coba, Fir'aun 400 tahun tegering akhirnya ngaku Tuhan. Andai satu kali saja Fir'aun ngesang gara-gara capek gawe, atau Fir'aun gering, maka pasti eta Fir'aun mau ngaku pangeran. Cek sarayikam teh. Artinya ketika orang hese capek dengan duit, ketika orang yang mayar hutang teu kabayar wae, ketika orang gering, ketika orang salesna, ketika orang teu boga duit, eta teh ku Allah keur dijauhkeun tina mengakui ketuhanan. Dan itu yang paling gawat. Jadi Allah mah dina mere ujian oge bayangkeun
kebaikan, tapi kemudian dipahami keliru gitu. Namun gaya gitu, ya. Biru membersihkan cinta. Nah, tapi kemudian dipahami keliru. Eta siapa ngamuka jorok gitu lin. Nyawa joro nyalametkeun maneh kalakah dipolo totan. Jadi bapak-bapak anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, lamun bapak-bapak boga cita-cita nepikakeun ngahilangkeun husnuzon ka Allah, mending ulah boga cita-cita dah. Lamun bapak arek salat ngahilangkeun husnuzon ka Allah, mending tong salat dah. Ek salat duha supaya naon? Supaya dirizkian ku Allah. Mending ulah, mending molor sia. Emang Allah mere duit kasih aku sabu salat duha wae. Sia hirup can pernah salat duha, sia dibere hirup ku Allah. Allah mere kasih tanpa pamrih, kan salat duha sia salat naon? Ek ngabdi mah ngabdi dasar cinta ka Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Dan nanti lamun dari salat duha rezeki teu datang berpotensi nyalahkeun ka saha? Ka Allah. Mantap Imam Ghazali dina Ihya bapak-bapak pernah ngabarkeun molor leuwih hade tibatan salat tahajud coba. Salat tahajud nu kumaha? Salat tahajud nu menta dunia anu berpotensi moal pihasileun model kadong menta hayang kasih. Ieu kan berpotensi nyalahkeun Allah. Atau kadong hayang laku ka parawan. Ieu kan berpotensi nyalahkeun kanu mere ijazah kan itu. Kumaha sih ieu kiai sing ijazahna doan teu mantep gitu lin. Lain doa aing teu mantep beungeut sia gitu lin. Sareataneun gitu. Kan gitu Bapak ngarit teh. Jadi berdoa sesuatu anu ya mungkin kene di mata Allah di arah Allah, tapi kan di arah orang. Tak jadi bapak-bapak pas gitu. Mantap. Lain salat duha jore lain. Ngan lamun bantak nyabut kana husnuzon Allah mere duit ka urang mere ni. Lolobana mah nikmat pan teu dipenta. Ayeuna duit nikmat lain. Napas lobaan mana duit jeung nikmat jeung napas. Ayeuna dipenta duit apa napas? Pentingan mana? Bisa terbuka duit tanpa napas. Modar mau bisa pindah. Tapi napas bisa sanajan terbuka. Lolobana perkara anu penting teh anu naon? Anu teu dipenta, Allah bager. Kemudian kurang diplot dina salat duha disebut salat duha di Indonesia mah salat donasi. Berubah statusnya. Waukif nih lawan dina mobil mah di Mekah maukif tempat parkir mobil, waukif dan parkirkanlah aku gitunya. Ala marokizi itiror. Jadi pangeunangan bapak-bapak lamun geus dawamul itiror. Geus senantiasa merasa butuh ka saha? Ka Allah. Jelema nu kieu moal didatangkeun ku Allah perkara nu geus nyeri dan geus tiba hasil. Nyaho teu Pak? Allah mere musibah ka urang supaya naon? Supaya tong legeg. Jelema-jelema nu geus tara legeg ka Allah teu moal meunang musibah. Sing musibah ge mah nyeri. Matak tong legeg. Tengil saeutik, angku saeutik dagoan sia. Terus ngadang mie sia. Pas ngadang mie salasa nyeri hulu sia. Dagoan pasti datang sanajan teu langsung. Mantap ulah tengil, lamun dina ayatna la tangilu, ulah tarengil marang. Ayat naon marang Jabur Toret marang. Tong tengil lamun embung meunang musibah. Geus mantukna naon maksudna adalah menghilangkan kesombongan, menghilangkan maksiat, menghilangkan syahwat. Bapak-bapak percaya kalau kita itu jiwa orang sudah meyakinkan kepada Allah 100%, urang moal jolim kana rezeki, hayang naon ge dituturkeun ku Allah. Bapak-bapak kan masih kena milih gudang garam merah daripada dikana koropakeun. Cek Allah ieu gudang garam merah loh. Lain awewe sataranjang. Lamun poe dibere 1 miliar antara koropak masjid jeung awewe taranjang pasti dibere. Gudang garam merah lagi saya gimana? Itu banyak. Jadi orang teh teu naon kondisi-kondisi baik, tapi yang penting hati merasa naon senantiasa berhajat kepada Allah karena ini habitat. Bahkan aya bahasa anu leuwih naon? Anu leuwih ekstrim dina sarahna gitu. Saha jelema anu geus teu merasa butuh ka Allah, eta teh geus dicabut dina punukna perjanjian kehambaan.
Jadi mana teh geus nyopotkeun kana perjanjian kehambaan manehna ka Allah. Sing ade Pak, urang menang pede, menang senang ku rahmat Allah, urang teu menang sugih ku diri. Urang mah naon atuh? Matak ieu pentingna keayaan gering anu karab itu teh sangat penting untuk mengingatkan kita itu adalah hamba. Bapak senang teu kalau dikasih peringatan bahwa kita itu hamba Allah? Senang teu? Lamun dibere nyawa ku kiai mah kadang-kadang teu narima. Tapi lamun dibere nyawa ku musibah, mau bisa nolak. Aing utang tadi kan kabayar, gering tadi kan cageun. Kunaonnya? Alhamdulillah, aing berarti lain Allah. Sebab kehendak aing terwujud sesuai kan? Berarti ini nasihatan ku Allah. Akhirnya apa eta kapusing, malik pusing. Ceu pusing aing datang kasih aing pusing, tapi aing pusing sekedar kan pusing. Padahal keren, teu beda cara jelema dipalu kan bejar paluna. Seram tuh. Cek palu edan bulut sia teu sama. Lamun dibeuleum da neraka jelema kieu Pak, neraka gugulupukan ka panasan. Kunaon sababna? Ku serem-seremna ieu jelema kapusing we pusingeun ka aing. Neraka gugulupukan panas aing. Palu ala laju, malaikat kuat barareud ka urut ka Cimande. Nampolan ieu jelema sia padu wae goblok. Ya hamba Allah anu teu daekeun pusing nanaon bae geus lakal hamdu alama qodoi. Ya Allah, engkau itu senantiasa pantas dipuji. Ulah ingin ibadah abdi Gusti mah nyieun nafsu ge supaya naon? Supaya menang pahala teu jinah. Harita sia teu sare, harita sia sare. Kunaon Gusti menang pahala teu jinah. Naon sabab dina hate meme sare hayang jinah. Tuluy teu jadi ku sabab sare. Pan malaikat moal aja tetep beramal kitu. Jadi gara-gara nafsu menang rahmat. Iblis ge disukuran, iblis nuhun. Asbab sia aing jadi laku di hareupeun Allah. Coba lamun iblis kos malaikat, malah kapake urang. Jadi geus pusing, iblis pusingan, nafsu pusingan, dunia pusingan. Dunia sing sieun cek dunia aing datang sieun, teu sieun aing dawuh sama dunia nu aya Allah. Kabeh majruatul akhirat dipake ka akhirat. Jadi geus pusingan. Akhirna sakabeh nu musingkeun jadi pusingan. Malaikat oge lamun nyebut nyawa nyeri sorangan. Di ka neraka kun, neraka gugulupukan serem teu. Nah gitu Pak, jadilah jelema-jelema anu teu daekeun pusing mazhabna mazhab happy we geus. Cek Bapak lamun boga keneh, lamun boga masalah bisa keneh seuri ek naon baeus ya. Belet amat. Gitu lin, lamun aya tempat ngincakeun nu empuk ek naon nu teuas. Gitu. Subhanallah wa bihamdihi.